Faman azlamu mimman iftara 'ala Allahi kadhiba. Lain nanyakeun saha anu leuwih zalim, lain sebab neangan nu leuwih zalim aja ditanyakeun ge moal aya. Eueuh hiji jelema nu leuwih zalim mimman iftara 'ala Allahi kadziba, tibatan jelema anu nyieun kabohongan ka Gusti Allah, ngabohongkeun ka Gusti Allah majar teh aya pangeran salian ti Allah. Eta tanu panggede-gedena jelema zalim. Lamun hayang nyaho jelema nu pangzalim-zalimna mah jelema anu dijieunna ku Allah tapi nyembahna lain ka Allah, pangzalimna. Sakali deui BKD ku cilisia, jelema nu pangzalim-zalimna mah jelema anu dijieun ku Allah tapi nyembahna ka bayu, ka kayu, tapi nyembahna ka batu. Eta nu pangzalim. Nyembah ka kayu, ka batu bakal geus jelas. Aya deui nu nyembah ka jabatan. Eta jelema nu pangzalim-zalim nama jelema anu boga sesembahana jabatan. Nu pangzalim-zalim nama jelema nu boga sesembahanana teh harta. Meme hudang geus ngitung duit. Meme hudang. Hei, nyana mah nyana mun keur hees dibere duit dihitung bari peureum. Eta jelema tolol eta. Komo hudang mah kalkulator geus dihareup. Geus poho ka salat, poho ka zakat, poho ka sagala rupa. Eta kan nu pangzalim-zalim nama jelema nu mangeranan salian Allah. Boga tekadna ge urang lamun teu boga ijazah mah teu hese dahar. Maca dua kalimat syahadat geus ya. Emang ijazah nu mere dahar. Tuh, urang lamun henteu boga jabatan mah teu kumaha? Jabatan pake tatanggelan ku manehanana. Jabatan jeung tahta pake tatanggelan eta. Mun hayang nyaho ka jelema nu pangzolim-zolimna, tah jelema anu diciptakeun ku Allah, nyembah lain ka Allah, nyembahna ka patung, nyembahna ka kayu, nyembahna ka batu, nyembahna ka jabatan, nyembahna ka harta, nyembah ka salian ti Allah, boga rarasaan bahwa eta teh boga kekuatan. Rarasaan teh harta boga kekuatan, rarasaan teh dunia boga kekuatan, rarasaan teh jabatan boga kekuatan, asa aing sagala rupana boga kekuatan, patung boga kekuatan, hatta ka keris. Boh, keris ieu mah mantak dipandian bae ku aing. Teu meunang sambarangan ieu mah mandianna ge. Kudu tanggal 12 bulan Mulud bae. Jeung dipandian ge kudu make endog 7 rupa endog. Ah, bau. Masya Allah karim haju di hutan saeutik make kembang 7 rupa kembang. Haju mandianana ge ieu mah kudu sareupna. Deh teu meunang sambarang, teu meunang kadeuleuan ku sasaha. Jeung kudu sataranjang mandianana ge teu meunang make pakaian. Ya Allah ya Rabbi atuh saya jurig hayang kos kitu kumaha atuh. Eta nu kos kitu percaya. Bahkan aya nu percaya ka cincin segala. Wih, lain sambarangan jadi mah cincin. Ieu pernah dicoba aya awewe ditanya, "Haju, teu daekeun nembak lah." Cih, belum tahu dia. Sekali dia nanya, tedek nembalan ge 3 kali ini sama jauh utama. Katilu kali, tedek nembalan ge diketrokeun. Jaga. Bener-bener eta mah ngudag-ngudag lain laga. Masya Allah. Diudag terus sama. Cincin manjur jasa parah jasa. Lamun hayang nyaho cak Kangjeng Nabi langsung ti Gusti Allah, faman azamu mal aya jelema nu leuwih zalim mimman iftara 'ala Allahi kadziba, tibatan jelema anu ngabohongkeun ka Allah. Pajar teh aya pangeran salian ti Allah. Padahal mah pangeran teh panu nyieun langit bumi katut eusina. Allah lah anu urang kuari dihirupan ku Allah, sakedeung deui urang dimaotan ku Allah, bakal menghadap ka Gusti Allah. Kunaon nyieun sesembahan salian ti Allah? Patung, kayu, batu, dunia, jabatan, cincin, segala keris dan lain sebagainya. Cenah kiai aya eta pan para wali mawa keris. Tah ieu kumaha? Lain neangan keris, kerisna datang sorangan. Henteu percaya ka keris. Sakumaha Kangjeng Nabi Musa alaihissalam dibere tongkat. Emang hayang Kangjeng Nabi? Henteu. Dibere tongkat sebagai tanda kewalian. Kangjeng Nabi Musa sebagai tanda kerasulan. Sebab di dialah engke bakal timbul wahyu-wahyu Allah. Kumaha sakahayang? Ti Allah. Apa percaya kana tongkat? Henteu ka Allah. Jadi urang kuari mun boga keris pasti oh masalah. Ngan sok dipandian. Kalau dipandian atuh, keris dipandian aya nu bungana teu mandi. Teu kira-kira. Masya Allah. Tak ulah, geus bagus mah geus ulah. Geus bagus mah ulah kos kitu kos kitu. Aing tapa cenah teh waduh di kuburan eta ngarep-ngarep datang keris teu datang keneh bae. Sugan aya batu atuh nu ragag jauh. Heran aing padahal geus 40 peuting sugan aya batu atuh eueuh. Bebeja ka urang tek ragag gitu batu badai gitu. Langsung ka huluna habek. Padahal napa anu kos kitu. Tapa mah lain kos kitu, tapa mah ye. Nu tadina urang can ngaji teu daek salat barang ngaji urang tapa hasil tapa urang jadi daek salat. Eta hasil tapa tangan. Nu tadina urang teu daek berjamaah hasil ngaji tapa 2 jam tapa teh diuk itu keur tapa ngaranna itu. Bari ngawudukeun tadi saya teh. Tah hasil tapana teh haju hayang berjamaah eta tapa nu hebat. Anu tadina urang teu hayang sodakoh barang mantes tapa daek sodakoh. Nu tadina urang takabur barang urang ngaji jadi tawadu. Eta hasil tapa ngaranna. Terus ka belah dieuna cenah bejana Kangjeng Nabi mah luhur teuing meureun nyarita Kangjeng Nabi mah para wali we atuh ieu teu penting teh mentang mata nya mah tarasare tafakur ibadah ka Gusti ah aing nurutan ah nurutan teu penting teh salat atau maca sholawat ta eta hasil ngaji aya hasil nu kos ieu mah lain keur mondok mah tawadu barang jadi kiai takabur. Itu bisa ditanya ku masyarakat. Tadi nama aja keur susah mah nyana teh tawadu barang boga mobil kacana ge nutup nya hideung di kacana. Masya Allah kali. Jadi berubah barang jadi kiai teh. Tadi nama keur can norekat mah ieu teh jelema teh tawadu barang norekat kuari teh jadi takabur. Kok jadi kos kitu sih? Tadina keur can norekat mah ieu teh bagus jelema teh, tapi kuarina ye aing liwat teh rek nanya, ye ahli Allah ye. Ye sia mun hayang nyaho ka wali ye aing ye. Cek masyarakat kok jadi tolol gitu ye. Tuh jadi berubah urang teh ieu hese. Kudu makan hai torekat mah ulah nyaritakeun bisa hiberna, ulah nyaritakeun nyaho ka alam gaibna, ulah nyaritakeun soal kos kituna, berubah jadi hebat ibadahna, berubah jadi bager. Tiis eta kan mun aya di lembur kehadiran manehanana tiis eta bener-bener ahli thariqah ahli Allah. Tapi lamun kehadiran seseorang kemudian hareudang jeung ieu ribut jeung ieu boga masalah atuh lain ahli Allah nu kos kitu mah ahli nafsu tah mah. Tinggal dicirikan gitu bae tah mah. Aya di lembur tuh bah zikirna ge moal dipadenge ka mana-mana. La ilaha illallah. Woi. Ieu mah guru tarekat maning di rantai. Ieu kan cenah zikir atuh zikir teh sia bae heulana ulah ngajakan batur ieu tah tatangga aing jadi huntu goblok. Ih lain ngeunaheun zikir mah zikir bae jauh nu kitu. Ja abuya kurang kumaha luhurna ja teu kadengekeun aya fitnah. Ja Abah Ucu dicaringin kurang kumaha luhurna ja teu ngadeng aya fitnah. Tuh, ja kiai anu di Garut ajegan imam dia biasa bae. Kunaon kuari ahli torekat jadi fitnah pagandengan ku zikir. Oh, eta tetangga nu kieu bae ngomongna. Aing mah malam Jumat baca nyilib kiai. Kunaon zikir buaneng. Atuh milu bae teu hayang aing. Jelema ge kos kitu cenah. Di atuh mamang meureun nu salah. Nyana nu salah. Geus ku aing mah mun ke malam Jumat zikir teh mah golok je pana juru kieu atuh. Fitnah ngaranna eta. Lalaunan bae sih zikir ulah sok kadang ku batur. Matak naon lalaunan. Kan kita tetangga teh kaget. Itu si naon sih haharewosan kitu nya. Minimal kan nyana nempo di jandela. Heeh, jadi ai gandeng mah kan greget batur. Ai kitu mah kaharewosan kan aing penasaran naon nu diwirid sih kan gitu kan. Nyana ke nurutan di imah. Tanyakan ku pamajikan, "Kak, eta naon?" Jaki kituan. Tetep bae lamun lain dicekel ku ahlina timbul fitnah. Lamun lain dicekel ku ahlina timbul fitnah. DPR lantaran kuari nu nyekel tahta DPR lain ahlina. Encan mareujeuhna jadi DPR, jadi fitnah di masyarakat. Baheula mah jadi DPR teh rarapi. Komo P3 mah beuh kan ngaraji ka dieu ka Abah. Zaman Haji Said almarhum, zaman Abah Haji Sungut di dieu. Pa minggu teh DPR teh mereka kopeah, mereka batik, mawa kitab DPR P3. Bu di Tangerang lamun aya P3 teu make kopeah dicarekan ku nyana. Ini partai Islam bari ngebohong-ngebohong. Ih. Nah, jelema kan sedep kan. Kuari mah DPR teh ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim. Tuh kan. Ieu mah keur carita mangga bae teh mah haknya na. Ngan deuk kumaha percayana urang ka DPR. Sebab dicekel lain ku ahlina. Eta keur carita di nagara. Terus kaluhurna sabodo sia teh mah terus aing ngantos doang. Ah, ieu kuari agama dicekel lain ku ahlina. Atuh beres. Kuari torikoh lain dicekel ku ahlina. Torikoh mah urusan gaib, batin, ulah kudu disebar-sebar. Engke jelema nanyakeun sorangan. Lain disebarkeun. Marilah kita ijazah torikoh. Kubro, kubro, ro, ro, kubro. Torikoh kubro, kubro. Aju nu ngomongna setuk torikoh kubro. Sararial jasa. Tuh, teu kudu torikoh mah. Langkahnya na bertorikoh, ucapannya na bertorikoh, pagaweannya na bertorikoh. Sebulan, setahun, 2 tahun, 3 tahun, teu kudu dicaritakeun jeung lain kos kitu torikoh mah. Engke naranyakeun eta si jelema bagus amat. Bager amat. Ngan kikituanna ulah hayang dibaguskeun ulah dibagerkeun ieu mah dampakna. Bagon urang lamun kos kitu mah aing kos kitu hayang dibaguskeun atuh ngaranna eta mah lain torikoh. Sarehatkeun. Terus ibadah ka Gusti Allah penting mentang mata aya jelema anu perlu ditulungan tulungan. Ribut-ribut ribut ulah bola milu lain bidangna keun antep urusan dunia mah mangga bae. Urang mah kuari kan geus beralih ngadadahan syariat, urang melalui torikoh. Urus we heula torikoh. Engke jadi perhatian manusia. Kok beda sih? Beda kadeuleuna lain deui. Anu datang ge. Waalaikum, waalaikumsalam. Abdi teh teh bade ijazah torikoh. Ih, atuh sanes ijazah torikoh ka dieu teu. Sakali mah henteu, dua kali mah henteu. Terus lamun endek teh mah dititah anu heula lamun nurut karak, bener berarti. Ieu mah lain. Waalaikumsalam. Abdi ieu teh bade ijazah torikoh. Wah, emang ieu mursyid. Entos ulah ka mana-mana. Teu aya deui nu mursyid kiwal ti abdi. Bahkan haji nage kuari geus digelaran haji mursyid. Abdi ngaranna haji mursyid, gelarna gelar mursyid, abdi teh geus mursyid, geus pang mursyid mursyidna. Bejaan masyarakat kabehan. Tarolol goblok, tolol boloon. Naon tah? Lain fitnah. Tenang torikoh. Pan di ditu ge di mana-mana dimarahan ulah marah torikoh. Di mana-mana batur teu silaturahmi silaturahmian. Di mana-mana batur ngomongkeun ulah ngomongkeun eta torikoh. Ieu mah lain. Batur encan marah can ah goblok. Teu bisa sia teu jadi anak buah aing. Goblok sia mah, sujud sia. Sujud sia, lamun teu sujud awas sia. Ku galedeg sia. Toriko sih kos kitu. Eungap. Nah, mantek besi aya di lembur-lembur ngembang-ngembangkeun toriko-toriko segala gandeng-gandeng zikir geus ulah dituturkeun. Fitnah. Tenang toriko mah ngabagusan, lain ngagorengan, lain ngapitnahan. Teu meunang ngajakan toriko mah engke loyog sorangan. Loyog sorangan hayang wauh ka Allah, urang teh ka mana ieu neanganana. Assalamualaikum. Salam. Abdi teh teh ngaos entos di anu di anu di anu santri atau bogangan hayang wauh ka Allah. Teu bisa wauh ka Allah baca ku lagi can can wauh ka Allah. Kitu toriko ieu mah lain. Ya hayang wauh ka Allah makan. Ai can wauh ka Allah mah tuh hararese naon ge. Ye geus bertetangga jeung Allah. Kebal ngabesan di budak jeung Allah. Sial dah gua di toriko. Aduh ya Allah ya Rabbi. Eueuh digelar-gelar kos itu dah aya toriko mah batin. Geus batin deui. Deuleu guru-guru urang nu bareheula. Engke gerak kanyahoan toriko mah masyaallah karim. Can gerak. Gerak teh kanyahoan atuh hese nebak toriko mah urusan batin. Henteu kudu dipang-pang-pang-pang silsilah silsilah. Ieu menang ti anu menang ti anu menang ti juru mursyid pendi segala. Ah! Podol seron ku itu dimursyidkeun. Masya Allah. Teu daekeun toriko nu asli geus. Ibadah ka Gusti Allah. Ngawauhkeun diri ka Allah teu kudu kanyahoan ku makhluk eta toriko. Engke kanyahoanana langkahna jeung ucapanna jeung tingkah kok berbeda sih jeung nu sejen. Mana berbedana? Hiji teu daek ngeridit kecuali neruskeun. Sial jasa toriko goblok. Dua dibere ku pamarentah moal daekeun di toriko. Moal daekeun. Wajen ku kumaha ge. Ulah nyaritakeun haram atau henteu kudu nyaritakeun haram jeung halal. Sebab naon? Batinna geus teu narima. Ya lamun aya kiai masih kene noriko masih kene narima duit pemerintah lain toriko teh batal. Wayab tulu toriko tuhu. Batal. Bahkan lain toriko na kiai na wayab tulu kiai uhu. Batal. Jadi waya walungsur ila oh ila salian kiai wa huwa bajingan. Kos gitu eta. Ngan lain berarti ulah ieu keur carita kan keur carita toriko atuh mangga bae dek jeung proposal masalah. Emisi deuk atuh kehalangan kukul atuh biasa bae sih. Nah cenah aing moal silaturahmi ka Ki Uci atuh lulus aing mah ditanten henteu. Mere teu sia ka aing. Kecuali mere kiai ieu menang proposal hasil alhamdulillah 100 juta jang kiai bae ieu teh 30 juta. Jieun tuh kabeh bae sih. Ulah. Tah, ieu keur carita. Saha nu leuwih zalim moal aya salam dunya di masyrik tepi ka magrib nu leuwih zalim batan jelema anu nyieun kabohongan ka Gusti Allah dengan ngabangsakeun syarik ka Gusti Allah yane nyieun sesembahan tina kayu nyieun sesembahan tina batu selain eta ge nyana masih kene nyieun sesembahan sesembahan nu lain eta lah nu paling zalim. Au kadzdzaba bi ayati moal aya jelema nu leuwih zalim nomor kaduana kecuali jelema tibatan jelema kitu nu ngabohongkeun ka ayat ayat Allah, ngabohongkeun ka ayat-ayat Allah padahal mah dina Al-Qur'an teh deuk naon aya kabeh geus diatur ku Gusti Allah dina Al-Qur'an. Urusan perpolitikan pake Al-Qur'an. Ketika jelema ngabohongkeun kana politik Al-Qur'an nu dipake lain politik Al-Qur'an, eta lah jelema nu pangzolim-zolim. Carita perekonomian kurang kumaha dina Al-Quran. Nek nyaritakeun langsung tina Al-Quran asal bisa terjemahkan ku Kangjeng Nabi melalui hadisna, diterjemahkan melalui ijma ulama. Hayang sabaraha juz kitabna nyaritakeun tentang perekonomian, yakni muamalah. Nah, geus aya dina Al-Qur'anul Karim. Kuari teu make kana aturan Al-Qur'an. Mun hayang yau pang jelema-jelema puang zalim-zalimna. Tah, di haji ku teu make aturan Al-Qur'an. Tah, bos ku teu make kana aturan Al-Qur'an. Tah, jawara ku teu make kana aturan Al-Qur'an. Tah, kiai ku teu make kana aturan Al-Qur'an. Pokona mah jelema kabeh teu make aturan Al-Qur'an, dilebab ku amalana eta jelema pang zalim-zalim. Denge ku jelis ya. Ulah dibejakeun ka batur. Sia ge kitu ieu. Si kudu beja ka batur. Tah, ieu Al-Qur'an tah. Aduh, cenah aing kadung seminggu ieu ngaji. Sanu nita. Kadzdzaba bi ayat. Mun hayang nyaho jelema naon pang zalim-zalim nama, jelema anu dagang karung teu make aturan Al-Qur'an, nyokot di pabrik dengan cara nyogok pang zalim-zalimna. Ulah neuleuh ka dieu. Tenang wae, tenang. Oh, pang zalim-zalimna. Oh. Masya Allah, karim. Pang zalim-zalim nama jelema anu dagang teu make aturan-aturan Al-Qur'an online. Online. On. Online. Eta make aturan, teu make aturan Al-Qur'an tah mah. Ya, jadi online itu mah gitu, barang-barang batur cepret, barang nu batur tat. Jeung we harganya nata. Langsung di online kan, urang pesen lain nu nyana. Kirim duitna geus aya duitna karak dibelikeun duit eta. Eta kan lain nu nyana, dijual ku nyana. Kecuali langsung ini punya orang. Harga dirasa dari sananya sekian. Saya cuma pelantara aja. Mau langsung silakan, mau melalui silahkan, melalui saya silahkan. Cuman jelaskan harga dari sananya segi sekian. Jadi kalau melalui saya, taruhlah saya kasih atuh buat ongkos-ongkos pulsa. Ya, eta halal bos itu mah. Eta tina segi manajna, adapun barangna kudu dijelaskan deh keaslian model kos gitu dan lain sebagainya. Online eta masih meragukan. Kuari mah kiai nu dagang online. Nu boga showroom HP kiai, nu online nage kiai, nu ngajakan nage kiai, anu ngajakan neraka nage kiai. Kiai. Lain padbut-padbut sia. Kiai, ya Allah. Ya. Kamana urang kuari mun tayang? Cik Imam Jalaluddin Rumi mah ketika seorang bayi lahir ke dunia, seorang bayi mencari ibunya dan hafal betul bayi itu tentang rabaan-rabaan ibunya, mengharapkannya hanya cuma susu ASI. Tenang seorang bayi ketika ibunya menyusuinya, hafal dia. Naluri bayi teh nyaho eta lah orok. Masya Allah, gede-gede gede-gede gede saeutik kebutuhanana geus lain susu tapi kuari mah roti. Dibere jelema umurna 5 tahun titan nyusu ka indungna moal daekeun. Umur 5 tahun ya, ceng ceng nyusu ya, ceng susu malum ambung. Tapi lamun geus kolot di kos Haji Pendi hayangna nyusu bae. Tah sial nih, tah orang goblok tah. Tah teh dititake aya jahe ge main toel-toel bae. Nyusu dong, goblok kan. Ah, ieu mah orok bangkawarah ieu mah orok. Maksudna kieu cek Imam Jalaluddin Rumi, ku hari makan kebutuhanana teh roti. Umur 10, 15 tahun kebutuhan roti di negara nyana. Di urang mah tuh lain roti dangder. Deh urang mah tuh baheula mah asal geus non gitu ngabubuy dangder. Waduh, Masya Allah aja bete teh bete. Hei, urang nggak bete teh asana ieu nya naon karena meurikak bulu bete. Ieu dangder tolol. Tah, kuari kebutuhan beda. Nah, ketika jelema keur orok dibere roti, terus bae dijejel-jejel roti, paeh ku roti. Cek Imam Jalaluddin Rumi. Kitu kene jelema nu dewasa dikeseh-kesehkeun kita nyusu ka indungna, emang teu beukieun. Geus teu beukieun dipaksakan bisa paeh ku susu. Ya teu teu betaheun letahna geus lain deui. Nah, Allah nyieun seperti eta. Kebutuhan-kebutuhan pribadi teh geus ditendenan ku Gusti Allah. Letik butuhna susu, can butuh kana roti. Gede seetik hayang roti tapi ulah loba teuing. Ketika dibere roti atau cawa Ambon sok bade kieu paeh ku cawa Ambon. Orok dibere cawa Ambon sok bade kieu teh. Ayo si ada lalap-lalap heuy hadahar pabetere lintuh. Ayo betere lintuh dah dah dah. Itu kolot budak di pokok situ. Ngaji ge sarua, orang cek Imam Jalaluddin ngaji. Ngaji ge sarua ari nu ngajina orok mah ulah jero teuing lantaran engke ka dituna sakumaha orok mabok roti. Ieu bangsa marabok teh mabok ngaji ya, jadi kos kieu. Ieu cek kula mah mabok ngaji sia teh mah. Ngaji kan milu bae jeung kula terus bae malam salah semiluan cuma seminggu milu bae. Ngan bangonna kos nu langleng teh. Kula ge sok mikir apa aing salah ya. Inget ka surah Jalaluddin Rumi. Meureunnan mabok ngaji ka jeung kumaha. Jalangleng sia teh kadeung. Teu nyadar teh kitu tah. Sesuaikan jeung kebutuhan-kebutuhan kebutuhanana. Sebab jelema teh kadar na sakitu sakitu ai urang mah kuari geus rada deres. Deres kumaha? Urang mah iman ka Allah. Berarti kan eta teh iman makan kolbu mata hati urang geus muka. Urang geus percaya ka Allah nu maha gaib, percaya ka Kangjeng Nabi sebagai utusan Allah, percaya kana sorga, percaya kana neraka. Menang saha eta kos kitu? Disatukakeun urang aya jelema nu palinter, disatukakeun urang aya jelema nu garagah, disatukakeun urang aya jelema wah hebat, tetapi teu percaya ka urusan ketuhanan Gusti Allah. Teu percaya kana karasulan Kangjeng Nabi, moal bisa dikumaha-kumaha sebab teman nu mukakeun jeung nu nutupkeun Allah. Yang akan sadaya-daya ka Gusti Allah tinggal ulah mikiran nyana, pikiran urang bae. Alhamdulillah, Masya Allah. Urang mah kuari Gusti ieu dibere iman nu asli, iman ka Allah. Neuleuh batur mah pangeranana teh kayu, pangeranna batu, pangeranna jabatan, pangeranna tahta, pangeranana duit. Segala urang mah alhamdulillah. Mantak nu ngaraji ka dieu emang baroga duit hati. Aing nyaho jasa henteu. Sakira-kira ieu baroga duit jamal ngaraji moal. Puncak kajian kumaha ge. Ke Bali ka ditu. Berkat teu baroga duit ngaji. Mantak susah teh ya kudu bersyukur ka Allah. Sujud. Kudu sujud syukur alhamdulillah Gusti abdi dibere susah. Tambahan deui Gusti susah abdi. Supaya getol abdi ngaji ya. Ya. Aduh ya Allah ya Rabb. Alhamdulillah. Masya Allah. Iya. Eta tah nu leuwih zalim mah orenganan jelema eta. Teu jaho ka sesembahan. Au kadzdzaba bi ayati. Pugu geus aya politik teh nu ngatur Al-Qur'an tapi dibohongkeun. Nu ngabohongkeun kana aturan politik Al-Qur'an eta lah jelema anu pangzolim-zolimna jelema. Padahal mah aturan-aturan perekonomian geus aya dina Al-Qur'an, tetapi kurang diabaikeun make aturan nu lain Al-Qur'an eta nu pangzolim-zolimna mah. Padahal mah budaya geus aya dina Al-Qur'an, tetapi teu make kana budaya Al-Qur'an. Mendahan urang make budaya-budaya urang eta nu pangzolim-zolimna mah. Moal aya nu pangzolimna eta. Geus cukup dina Al-Qur'an. Jelema teu ngabohongkeun ka Al-Qur'an, teu make sarua. Sarua doraka berarti. Ya Allah ya Rabb. Au kadzdzaba bi ayati, atawa ngebohongkeun ka ayat-ayat Allah. Masya Allah karim. Ndek naon deui dina Al-Qur'an ge aya kabeh. Tadi urusan anakan katauhidan. Faman adzlamu mimman iftara 'ala Allahi kadziba. Urusan anak katauhidan, kapangeranan. Teu percaya pangeran teh Allah, diganti ku kayu, ku batu, diganti ku bangsa benda-benda. Iyalah jelema buang zalim-zalimna. Nomor kedua, teu percaya ka ayat, urusan anak politik, ekonomi, jabatan, jeung sajaba hukum-hukum teh geus lain make hukum Al-Qur'an, make hukum-hukum menang nyieun buatan Walanda, menang nyieun buatan manusia dipake dituturkeun. Eta jelema nu pangzalim-zalimna. Nyadar urang, ya Allah ya Rabb, kudu kumaha atuh ieu jakos kieu. Tah, nu panghebat-hebat makan jelema nu nyadar. Jelema teh lamun teu sadar padahal masalah ieu jelema edan ngaran. Geus kajen tama urusan negara, geus kajen tama urusan anak, urusan perekonomian gede. Kuari mah nyadar diri bae ieu nu panghebat-hebatna mah pan cek Imam Jalaluddin Rumi. Urang nyeungseurikeun ka diri urang. Eta hebat. Ulah ka batur nyeungseurikeun, ai urang teu diseungseurikeun ku urang sorangan. Diseungseurikeun urang nu hebat mah Imam Jalaluddin Rumi teh sok senyum sorangan, seuri sorangan, nyeungseurikeun awak sorangan. Eta nu hebat mah. Sok gerak, temen bisa Haji Pendi. Kieu bae seuri sorangan. Kasenyum sorangan. Eta teh ulah disangka error, eta teh wali. Wali eta kos kitu. Ngan labas. Tetap kudu bakal grogol. Kan kuduna makan kieu urang teh. Ya Allah ya Rabb. Geus ulah pikiran batur ulah. Politik ulah dipikiran, ekonomi ulah pikiran, budaya ulah. Ulah pikiran dunia pemerintahan, dunia gitu per DPR-an, per MPR-an, dunia perpolisian, per TNI ulah. Urang mah tek. Awak geus sabaraha tahun sia teh awak hirup di dunia. Geus aya kan 60 tahun, saeutik deui ka target Kangjeng Nabi. Mun kurang-kurang, mun leuwih-leuwih terserah. Geus loba babaturan sia awak anu geus barali ka alam barzah. Jadi gagah-gagah ge tetep bae sia teh bakal bae tetep bae. Kajen kukumaha ge eta teh pasti jasa. Aju ieu kuari neuleuh sia awak. Kuduna makan geus lantip ibadah ka Gusti Allah umur sakieu. Geus ulah aya kegiatan-kegiatan urusan-urusan bangsa nu teu paruguh. Geus wajar sia teh ngedeketkeun diri ka Gusti Allah. Geus ulah loba kegiatan da geus kolot. Meureun dahar sanajan teu puasa ge nya etika pake ulah jukram-jakram teuing nya geus kolot ieu. Geus atur meureun waktu teh jam 7 jam 8 ka masjid salat duha. Terus ka belah dieuna meureun mantes salat duha teh meureun sajuz bae mah maca Quran atau maca sholawat pantes awak sia kos kitu tah. Engke terus berjamaah memeh zohor teh minimal saparapat jam deui ka jam 12 geus aya di masjid kadanan sajam deui mah atau setengah jam pantes ya awak. Kitu kene asar komo magrib setengah jam deui saparapat jam deui geus aya di masjid ku pantes ya awak. Geus di magrib mah atuh ulah balik ka isya. Tungguan naon mantak naon di maca-maca sholawat atau zikir maca Quran sia mah geus kolot ulah ibrag-ibragan cara nu ngarora. Geus beres salat isya, geus beres witirna karak sia balik ka imah geus ulah loba omong brek langsung sare. Jeung geus kolot ieu maksudna engke jam 1 hudang deui. Eta be ngamalkeun ayat suci Al-Qur'an wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa. Nah, geus itu ulah ngan sakadar dongengna be ieu teh tahajud teh 2 rakaat atau 4 rakaat. Tuluy deuk sare deui saeutik sare deui ke hudang-hudang subuh kitu sia awak pantes lamun kos kitu jaga sekolot. Gua hari masa balikna aju kieu we hei sia kuduna mah kan kitu tawak teh aja. Tapi sia ieu isuk-isuk aju kadeuna sia mah tuh mutak-metak kos karar itu keneh bae. Jeung serikeun awak urang tolol sia awak goblok. Sia awak goblok tolol. Batur bagi saya di masjid lohor teh atuh sia masih kena main catur kan. Sia awak goblok tolol goblok tolol goblok tolol dikampak sia gua. Bari mawa kampak leutik urang kan. Sia awak goblok tolol. Masya Allah sia awak ngadenge di ditu aya awewe salakina mawa tuh siapan eta pan geus dirong bae. Sakumaha ucing garong. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Wares. Tiluna tujuh lagi geus teu diondang deui datang bae ka ditu teh horenganan lain deuk lahlil. Tah deuk ngintip bae baru ka ditu. Matang puluh geus ditatanyakeun bae iraha matang puluh iraha matang puluh. Jakarta tangga mah nu pae teh tilok ngomong geus kitu. Horenganan aya herongan deui tah kan seungseurikeun awak. Ih sia awak goblok tolol goblok tolol. Ira gaji sia koe nyawa. Kuduna mah kan jeung seurikeun awak sorangan. Batur jujur teh batur jujur kuduna mah seserian seserian teh ih sia awak ai batur bisa jujur ai sia teh bisa jujur kunaon sia ke batur ka sorga sia ka neraka tah kudu bisa kitu tah hirup teh tah disekolot mah sebenarnya mah kos kitu. Masyaallah batur mah bisa ngaji kitu ai sia teu daek ngaji sakalina sia mah ngaji teh ka ditu ditihang bae maksudna lamun abeh nyalande bae gitu aya nu teu ditihang ge tapi pan kos kitu tah mah. Tambah lain ngaji tambah kos gitu mah. Setor banget be abe pajar. Tah, awak seungseurikeun kan. Heh, awak sia. Dibere 24 jam ku Gusti Allah sampai saeuting teh tapi henteu pernah maca saayat-ayat aca. Kadanan atuh sajuz awak sia teh ya Allah ya Rabbi sedengkeun anu bakal nungtun di akhirat teh pan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Ayat suci Al-Qur'an teh engke teh pan diwujudkeun bakal jadi jelema kasep da teh bakal aju ka urang teh nungtun bae cek urang cep deuk ka mana kasep hayu ka ditu hayu ieu saha hayu hayu engke ieu saha pan ieu teh Quran teh sok dibabaca masyaallah karib orang ieu Quran nu sok dibabaca eta nungtun urang terus mau ka surga kan ngeunaheun kana hatena ya Allah tuh cak aja pengen heuy sia teh ditarungtun ku saha sia weuh tuh kami mah boga ieu aing mah jauh nu nungtun. Nah tuh keur di duniana domino mah lun. Tungtun ku sia domino tah. Bener bae balak genep datang. Hahaha. Ini Pepen ya. Hahaha. Ini siapa? Ini temanmu. Lah, lah siapa eta? Opatan bae teh di juru. Iya. Langsung dicekel bae. Ka mana? Ayu jahanam, jahanam. Ye atuh deh lain je je geus disadiakeun tempatna di jahanam ayu. Masya Allah, ih, merikak bulu aing mah. Taib. Sebab tadi udah di dunia kadzdzaba bi ayati. Kita tuh kurang kuari pilih-pilih besi urang jadi pedagang sing hade. Besi urang jadi pemborong sing hade. Besi urang jadi petani sing hade. Ulah datang ka asup ka ayat ieu. Jelema nu pangzalim-zalim nama moal aya. Nu pangzalim nama kadzdzaba bi ayati. Jelema anu ngabohongkeun ka ayat-ayat Allah. Eta teh innahu la yuflihul mujrimun. Sanyana kalakuan yakni moal bahagia jelema nu berdosa geus puguh dina katauhidan mah nu ngimankeunana lain ka Allah mangerana lain ka Allah jelas eta mah musykun musykun kafirun kafirun eta mah moal bahagia moal bahagiana teh moal ka sorga. Nomor kaduana jelema nu ngabohongkeun ka ayat-ayat Allah. Teu make aturan-aturan Allah di politik, di ekonomi, di budaya, berbagai aturan-aturan teu make aturan Al-Qur'an eta mah la yuflihul mujrimun. Na'udzubillah min. Dah, setelah orang nyaho lalaunan introspeksi diri sama tadi ke awak Sia teh ieu teh di nagara hirup teh. Kuari makan teu neuleuk ka neraka, engke makan berhadapan langsung ngegebur na neraka. Kuat sia mun dibeuleum di neraka? Tanya awak. Sia teh ieu teh pejabat. Haju aturan dina nagarana ieu sia teu make aturan-aturan. Terserah bejakeun ka awak. Jeung gambarkeun ku mata hate alam akhirat. Tentang hudang ti kubur, giring ka masak, timbang amal, ngejembat di jembatan Siratal Mustaqim. Ketika batur lalumpatan menuju surga, nu hiber nu lumpat nu leumpang. Haju urang tinggalin boro-boro di akhirat menuju surga. Cacak-cacak urang dek berangkat ka tanah suci bae geh. Ka tanah suci batur berangkat urang henteu sedihna luar biasa. Ketika datang ka Jidah batur geus diangkut ke Mekah, urang tinggalin sedihna luar biasa. Ieu kakarake kos kitu kesedihan urang ketika babaturan urang anu sebaya jeung urang geus kararawin geus boga anak urang angel bae deui. Eta ge sarua bae awak sia teh ku nas-nas teuing. Baturan sia mah geus boga anak geus boga naon sia can laku keneh bae. Ih goblok sia awak. Tolol sia awak, kurang naon sia. Sia atupan aing ngaca mah kitu sia teh sabaraha aing jeung soler mah kasep sia ge sarua bae. Tah ieu ieu carita kesedihan. Ieu engke di akhirat mah batur lu hiber, batur lumpat, batur leumpang, batur ngeson tapi datang. Urang tinggalin, awak sia teh tinggalin. Di sisi jahanam deuk kumaha sia. Gambarkeun ku urang, masyaallah kari. Awak sia teh pedagang ke aya aturan ada kapan dina Al-Qur'an. Cek dagang sia teh bener apa henteu? Ieu teh seakan-akan sia teh kan keur nincak di jembatan. Ngagelok bae sia eta ka neraka. Introspeksi urang mumpung hirup keneh ieu teh. Aya keneh jeda waktu urang jang introspeksi diri. Urang teh ieu teh keur milih antara surga jeung neraka. Carana ieu introspeksi. Nah, eta nu paling hebat mah urang. Ibadah nu paling hebat cek Imam Jalaluddin Rumi, cek Tuan Syekh Abdul Qadir Rajad, cek para aulia-aulia Allah. Eta introspeksi tafakur mun bahasa urang. Sia awak napakuran diri. Sia awak nying sedikit diri eta. Pugu sia teh lain kiai kok hayang di kiai-kiai. Seserian awak urang. Atuh awak aing hayang di kiai-kiai ku batur padahal mah lain kiai mondok teu naon teu. Berarti akan awak aing tolol kan. Aju ka batur teh pun cium tangannya. Cium dong. Dibulak-balik bah eta geus jang modal jahanam geus aya di si eta. Urang mah teh survei diri ya Allah ya Rabb. Awak sia teh naon atuh ieu derajatna naon atuh kamulyaanana. Kok make jeung hayang dimulya-mulya ku batur sia awak. Nanaonan sia awak batur mah tawadu-tawadu pinter aya di nyana tapi teu ngarasa pinter, gagah aya di mana tapi teu ngarasa gagah, sugih aya di mana tapi teu ngarasa sugih. Ibadah ka Allah sakitu hebatna tapi ngarasa can bisa ibadah ku bisaan batur mah. Deh, urang mah kakara puasa Rajab bae ge. Bau, budak di online-keun. Salah sia kieu ngomong teh mah dek online bae. Oh, kabeh. Sanagara nyahueun kabeh. Masyaallah. Wallahu alam puasa wallahu henteu sebenarnya. Tuh. Iya kan? Kudu mah disumput-sumput. Sodakoh tangan kanan kiri cek Kangjeng Nabi ulah nyahueun. Eta teh maksudna naon kinayah ulah dibeja-beja. Ieu mah sodakoh lain geura bikeun ke cenah jelema. Lain geura engke ke geus kumpul kabeh ka arah. Geus karumpul kabeh. Buh, merena ge shooting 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 shooting. Ya. Tah, geus kos kitu geus teu bagus. Geus teu bagus. Mendak model toriko, toriko disutong shooting sutang nah naon urusan batin. Kok dizohirkeun sih? Lain kitu. Ya geus saralah. Geus saralah. Mentak hasilna kuari toriko teh dunia hasil. Hasilna dunia takabur, hasilna kuari jekrem, hasilna kuari pemarah, hasilna kuari sombong, hasilna kuari ribut. Toriko teh kos kitu. Naon eta? Salah. Salah langkah. Jadi aya aturan-aturan ieu syariat ieu toriko engke kalau komo geus dibere hakikat. Urang dibere hakikat kan kabeh ge berhakikat. Ya urang mun nyaritakeun hakikat ieu teh kan tajalli Allah. Tajalli Allah ieu teh Allah, Rahman Allah, Rahim Allah aya di urang kabeh. Ieu teh keur tajalli. Ya urang boga tanaga, tanaga ti Allah, urang boga kersa, kersa ti Allah, urang boga kicep, kicep ti Allah, urang boga denge, denge ti Allah, urang boga tanaga, tanaga ti Allah, urang boga kahayang, kahayang ti Allah. Atau berarti kan ieu teh tajali Allah asli nama. Ngan urang mah lantaran dihak di syariat teu meunang kos kitu. Ketika geus dibere mah urang ku Gusti Allah mer. Ya Allah ya Rabbi, aing teh hiji teh jeung Allah orangana. Padahal mah jeung manusia, tapi perasaan jeung Allah. Ku sabab naon? Tajalli Allah. Eta kakarak ke judul, ke cara ka dituna. Geus dibere, Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Urang sorangan ngarasakeun teh poho. Bisa sapoe urang embung keluar. Dua poe urang keur ngarasakeun nikmatna berhakikat. Teu hayang kapanggih jeung jelema, teu hayang. Eta mah makhluk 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 keur jeung Allah we nikmat jeung Allah. Geunaheun. Teu dipake kaya ketika amprok jeung jelema, asa lain jeung jelema, asa jeung Allah. Lamun urang kos kitu dipake di syariat atuh sasar. Oh, aing sasalaman sesama Allah kita sasalaman. Tolol pan goblok tuh. Teu meunang eta teh badak pagawean hakikat ulah dibeja-beja ka thariqah. Thariqah ulah bebeja ka syariat. Syariat-syariat bae cara urang. Penemuan-penemuan di thariqah loba engke. Teu meunang. Ngaranna ge batin, engke dibere rasa ieu rasa itu rasa ya Allah ya ulah dibejakeun kecuali keur ngabahas hikam misalna, ihya misalna, atawa dipatali jeung Al-Qur'an, patali jeung eta. Tuh kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Jadi horenganan eueuh nu pangzolimna kecuali nu kafir, jelema nu musyrik, jelema nu murtad, eta lah pangzolimna jelema nu sesembahana lain Allah. Nomor kedua nu pangzolim-zolimna mah jelema nu teu make kana ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim, berpolitik, berekonomi, berbudaya dan lain sebagainya teu make aturan Al-Qur'an, eta nu pangzolim-zolimna mah menurut nu bogana Allah Subhanahu wa ta'ala nu disampaikan ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nu kurang kuari kadenge horenganan kos kitu tinggal nur-nurna cahaya-cahaya ilahi anu nembus ke hati masing-masing, datang ke mana keyakinan anak terserah mah kumaha Allah merena jeung kumaha urang narima. Ngajina dicukupkeun ka dieu, catet halamanana dina minggu hareup urang ganti kitab geus lain make kitab ieu. Insyaallah urang nyaritakeun iraha tanggal 1 Ramadan jeung bag-bagan tentang puasa ala kadar adab-adaban jeung tingkah-tingkah urang puasa. Ngaji nusa bihara sabiharina urang tutup, mudah-mudahan urang panjang umur, dibere sararehat, dibere kararuat, bisa ngalaksanakeun puasa urang ka Gusti Allah, ngalaksanakeun zakat, ngalaksanakeun taraweh, ngalaksanakeun tahajud, ngalaksanakeun sodakoh jeung ibadah-ibadah nu lainna, lain di Ramadan bae terus seterusna urang bisa ngalaksanakeun ibadah nu dimaksud hayang meraih ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika urang teu kuat karena dibere kelemahan, ulah leutik hate, sebab urang diberena sakitu ku Gusti Allah. Nu penting urang bisa ibadah sabisa urang. Ulah leutik hate jelema nu boga penyakit mah bener-bener teu kuat puasana, kemudian dipaksakan bakal riweuh ke diri sorangan salantaran mah asli mahna ulah puasa. Allah mah teu nitah ngarusak diri datang ka urang puasa lantaran boga penyakit mah asar geus teu bisa ditanya. Pen pen siapa ditanya kos itu batu kapacirit tolol sasadana jero jasa atuh teh mah hitut kapacirit. Itu puasa teh puasa bae pancen emak. Aja ya kuat. Wallahu alam ya. Ya saha nu nanya ye. Ye. Ye babaturan ye Haji Adang. Oh, Haji Adang. Haji Adang mana ya. Ayo geus kuat. Geus kuat ya, geus kuat. Ye jam sabaraha kena? Ye 2 jam deui. 2 jam deui. Ka mana? Ka magrib. Oh, sudah teh ka Bandung. Goblok kan. Geus kuat. Badi gula puasa. Geus la yukallifullahu nafsan illa wus. Ah, teu kuat gering, asli geringna mah. Ulah leutik hate. Aya ridho Allah di dinya. Datang ka mana kuatna? Di dinya aya ridho Allah. Jangan menang Allah kabeh ge. Ji, kadang-kadang nu puasa mah disiksa, anu teu puasa mah diganjar. Kumaha teh? Nu puasa asa aing. Deh, siapa dulu nih? Pepen. Deh, siapa orang yang tidak kenal saya? Neraka. Jelema ya malah sakit dibere ku Gusti Allah nyanggakeun sadaya-daya jatuh hayang nama atuh kuat tapi Allah merena sakit. Cak Allah teh dedeh keun we maneh teu puasa ge da aing nu bere kekuatanana tuh kan keun bae aing anu nyaho maha uning aing keun we dihirupan ku aing digeringkeun ku aing. Nu penting kolbu urang dipaenkeun aing neuleuh ka hate sia. Innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Nah tinggal urang Jumat minggu hareup urang penutupan sekalian pembahasan. Wallahu a'lam. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin. Barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in. Ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin, siddiqina wa syuhada wa salihin. Wa hasuna ulaika rafiqa dzalika fadlun minallahi wa kafa billahi alima. Salli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Walhamdulillah.